tanda perantos nyampe lokasi pengetennya. Mangga kanggo ka keluarga besar tatan-tatan wae. Salajengna acara pamamakan panganten anu baris disanggakeun ti Sanggar Seni Arimbi. Jeung di antara tanda-tanda kekawasanana geus diciptakeun keur araranjeun. Rasa asih di antara araranjeun sangkan anjeun hirup aya dina pating prima. Di panglawungan dineka seni Sanggar Arimbi sejama pagu upacara adat. Upacara di kawitan. Aya naon Abah? Urang raja heurang. Pun sampun. Wahapunten. Manawi tatamu saha? Aduh kasep kumaos wak lerena sakitap antosan hela wak mundut kasalira sejanya barukun bewara kasakuna balarea pun sampun lelelele manawi tatamu sungi atra alat garam lingkar gening gerak ramik gendam yang gerak papakun burpayung gerak bukakun burpayung gerak bukakun burpayung gerak bukakun. Abah balik ke mana Abah? Alhamdulillah nini urang mapageun itu anu kasep incu urangnya bahnya. Hayu. Sok atuh cong teu. Arek ngibing heula bah. Sok ada disoreun lo sok. Sao, Pak Kaulan kasep datang incu urang. Hop au. Terima kasih.
goyang gotik ku goyang inul apa bisa. Halo, eta goyang naon mana teh ini? Si eta kedot-kedot gigi tuan aya naon eta aya naon? Geus kaneng. Itu geuning si Abah. Kunaon? Kunaon eta teh setiap nini datang terus dicarami. Setiap nini datang osok dicarami bin. Setiap bin nini dicarami nata. Yeay. Lain. Ya naon, alhamdulillah nini. Naon? Urang kacumpingan calon incu. Itu teh incu nini sarowae anu kasep Abah. Iya leres. Abah rek bewara moal. Rek bewara. Sok katupek. Rek bewara Abah apa nini? Nini we ah bewara sok atuh. Sok cicing kula yo. Berikut Abah kaulah rek mere beja ukur yo Abah yo balarea beja ukur sarerea sini nih bisaan Abah ge bisa sakitu mah bisa Abah bisa kumaha sok cup urun hula urun video urun geus urun geus urun seta mata hayo nini Abah pilih nyongkolong tinggal waktu. Ulah lamit tuh. Ompek atuh kadinya payung agung baru ndak gerak papa kan itu muka siap na cangkel lincun ini. Sok pet. Oh,
dek mangga linggi nyewang rombongan sadaya Jauh-jauh. Mau tak waleh saya, kita kurang. Mau ngatur.